Sanggeus ngaliwatan pengkolan ka belah kenca, si Garmo ningali aya imah leutik, loba jalma di pasti eta teh warung. Telilas rog duadana ka eta warung, bus duadana harita teh ka jero. Gek diuk nina bangku panjang. Sakabe jalma harita neuteup ke si Adar jeung si Garmo. Hei ma warung, sadiakeun kadangan anu gadareunah, sok buru dewek kelapar ieu. Anu boga warung harita semu ngedeg-deg lantaran dedegan si Garmo jeung si Adar mangrupakeun jawara. Oh pedog jeung tampak nyolegring dina cangkengna. Ih kala cicing sok buru sadiakeun dahareun anu ngadareunah, dewek duaan lapar. Mun teu nyadiakeun kadangan anu ngadareunah, diacak-acak warungna ku dewek. Maika harita ngelaper ngan untung aya wanoja anu mantuan ka Maika buru-buru ngawadahan sangu jeung ngalaukna. Sor-sor kana meja caina sor-sor harita teh. Calobak we si Garmo harita barang dahar, sedengkeun si Adar mah harita ngareretan heula jalma-jalma anu keur dalahar. Tetela kabehanana oge jalma biasa kabuktian tina rengkak paripolahna lain jawara. Sanggeus kitu mah si Adar oge harita teh dahar sarua jeung si Garmo. Nya sanggeus beres dahar harita teh si Garmo jeung si Adar eureuleu teurap. Sanggeus sebeuh mah harita teh barang dahar si Garmo jeung si Adar cung harita teh nangtung. Nuhun manini dewek duaan ende teh dek neruskeun dampa. Duadana harita keluar ti warung. Kakara oge kaluar celeng. Harita aya 5 orang jalma ngahalangan jalanan si Garmo jeung si Adar. Ya Nah sia wani ngalawan dewek. Sia 5an lain tandingan dewek. Sok sia maju barang, ayo ari wani mah. Cek si Garmo harita. Serang batur-batur serang. Tutumanan jalma teh ye. Ayo orang serang. Cileng harita jalma anu pangwalina harita luncat berjeng ngahembatkeun peurutna kana cukang irungna si Garmo. Hiuk jebet. Si Garmo harita tagen. Teu karasa naon-naon sok pindo deui. Seeutik oge teu karasa. Cileng anu opatan harita nyerang jebet. Opat tenggelan harita teh nengal pisan dina dada si Garmo. Asa diusapan teu karasa naon-naon sok pindo deui lur pindo. Anu 5an mulai seber kemampuan elmuna si Garmo memang hebat. Anu keur dalahan harita kaluar ti jero warung rob harita teh loba jalma anu nyaksian. Jeleng harita teh opatan luncat ngajauhan. Serepet kurilap sring pedog harita dicabut tina sarangkana. Pedog harita diputerkeun di luhureun sidahna. Anu nyaksian kana kayan eta meureun deui lantaran eta pedog teh katingali herang mimeng di asahna. Pok si Adar harita cumarita. Pedog kitu mah moal teura kana badan dewek duaan. Kada sok buktikeun ka dia. Sok pilihan dek anu mana. Dek kana dada sok ka dia. Kana sirah sok. Kana cangking pek eta mah. Si Adar harita mukakeun baju palebah dadana hayang dikadek meureun palebah dadana. Celeng kalayang harita anu pangwanina luncat terus ngehembatkeun bedogna kana sirahna si Adar. Hiuk sabuk jebet pul eta bedog teh ngampul lir ibaratkeunna kana karet. Cengkang eta jalma teh harita ngacengkang untung buru-buru mancuhkeun di tangtunganana henteu labu. Eta jalma anu ngadek sirah si Adar harita ngaranjuk kaget beungeut sepa jantung ratuk tutunggulan. Sarere anu nyaksian takjub kana elmuna si Adar. Kudu dikenyakeun ku ileuing kabeh. Dewek anu katelah Adar. Julukan dewek si Kampak Naga. Sedangkan ieu babaturan dewek anu katelah Garmo si bedog setan bayangan. Dewek duaan muridna Bah Bolet si Tapak Dewa. Sok saha nu dek maju deui. Mun maju sia 5an bakal cengker ku dewek. Ngan lamun talu ka dewek, sia 5an bakal panjang umur lantaran umur sia aya dina leungeun dewek. Caritaan si Adar tandas pisan. 5an harita ngeceng jenarang tung ciga arca barejeng silih reret.
pok harita anu panggonina Cimarita. Ela anan dewek ari kudu taluk ka jalma seperti anjeun mah. Kajian dewek modar oge tenan naon. Lantaran dewek aya dina jalan anu bener. Andika duaan geus dahar sakitu lobana, anu boga warung ngarasa dirugikeun lantaran anjeun teu mayar. Masih untung dewek teu mayar, kumaha mun ieu warung ku dewek dihancurkeun. Meureun moal bisa dagang deui. Dahar sakitu mah jalma katulur isukan atau pagi oge bakal kegantian deui. Ayo adar orang irit. Sigar mah harita ngajakan ka si Adar indit ti buruan warung. Duadana harita leumpang dek ngajoreg ka paguruan kuku iblis. Jalma anu panggolina harita ngacurila terus loncat ngadek pundukna Sigar mah. Heyuk siet salabar sakilat harita kep podog harita tewak ku leungeun kenca Sigar mah. Eta jalma teh harita ngarajuk kaget heyuk urep katu Sigar mah tengah dius kena bener eta jalma. Jebet cukang irungna harita potong beungeut gemek tina irungna ngucur getih. Heyuk suku katu Sigar mah harita ngecedek dada eta jalma jebrot. Kalayang gubrag. Badan eta jalma teh mebet tina taneuh. Usak eta jalma teh paragat nyawana dina pada harita. Sareangan bati colohok bengong teu bisa kukumaha iwati anu opatan harita buru-buru nulungan kata jalma. Urat penting harita dicabakan tetela geus maot alias geus eueuh nyawaan. Opatanna harita kakerot ngancing tanda amarah teu bisa kabedung deui. Tung harita teh narangtung bareng-bareng lompatan hudag Sigar mo jeung si Adar. Maika jeung budakna anu awewe harita teh ngalapar bareng rembay ku Cimata, gabrug maika harita ngarangkul ka layon eta jalma. Sageruk harita teh dicengcerikan. Budakna maika diuk bareng sarua rembay ku Cimata. Sarea harita sedih lantaran eta jalma teh sok bumela ka jalma-jalma anu lemah. Ari ayeuna geus ngagoler bareng moal hudang deui. Keur kitu seleuneuh harita teh aya anu nyamperkeun pok harita teh. Cing berjalan euy. Ulah dek liwat deh berjalan aya naon itu aya naon. Sararea harita ngalieu ka eta jalma anu anyar datang. Tetela eta jalma teh Pak RT. Sararea harita teh berjalan ka Pak RT sangkan buru-buru tepi ka Maika. Surug harita teh Pak RT ka deketan Maika anu keur ngakukuk ceurik bari jeung ngarangkul eta layon. Pak RT teh nitenen kayan jalma anu keur dirangkul ku Maika. Cing sabar mak. Usik malik jalma geus aya anu nangtukeun. Sok ikhlaskeun we si ujang mah sangkan tenang di alamna. Nyai sing sabarnya. Keun metaki oge sanes jodona sareng nyai. Mudah-mudahan aya jodoh anu sanes anu nyaah sami sareng si Cang Wandi. Ceuk Pak RT harita teh ngarelamu hatena Maika jeung hate eta wanuja. Nya sanes kitu mah layon Cang Wandi harita dibawa ka tengah imah. Ayeuna urang kocapkeun jalma anu ngudag ka Sigar mo jeung si Adar harita opatanna lompatan dina jalan satapak. Sagala dirempak, sagala tincak, sagala disabat ku bedog lantaran kesel ka Sigar mo jeung si Adar. Lompatna opatan teh beuki deukeut ka Sigar mo jeung si Adar. Daguan euy, montong lompat sia, daguan. Julung opatanna harita loncatan ngahalangan jajaran Sigar mo jeung si Adar. Napas anu opatan teh harita reh ngapranjuk da puguh lompatan. Dek naon deui sia teh kunyuk. Dek ngalawan dewek. Ngimpi ari bakal bisa meragat ke nyawa dewek mah. Anu jelas sia opatan anu bakal paragat nyawa ku leungeun dewek. Nasib sia opatan aya dina leungeun dewek. Leungeun dewek kena badan sia, maka sia opatan bakal jengker. Dewek can rumah saya lagi Sigar mo. Iya. Julung, heyuk, podog harita nyeru kana beungeutna Sigar mo. Siat kap. Podog harita tewaku leungeun kencana. Siat teh harita bodog datang ti jalma anu sejenna. Siat heyuk kep ditewaku leungeun katuna. Beletok. Dua podog harita potong. Suku katu Sigar mo harita matangga jejeg dadana dua jalma. Heyuk cebet. Cengkang kalayang gebru. Dua dana harita mebet kena taneuh. Pulahek dua dengan harita kapaehan. Sedangkan anu doan deui harita nyerang ke si Adar. Si Adar antiku gampang keur dina ngalumpukeunana.
Pedog harita sing hayuk kana badan si Adar. Sameme pedog kena dua tonjokan si Adar harita leuwih teh heula keuna kana pucerina nengal pisan harita. Dua dana cingkarwak ngagedabut kana lemah. Siat hiuk cebrot celebet. Kabru dina lemah. Kusek dua dana harita kapaehan. Sanggeus kitu mah si Garmo jeung si Adar leumpang deui. Teu kacaturkeun lila di jalana, si Garmo jeung si Adar harita teh geus tepi weh ka buruan paguran kuku iblis. Celeng harita teh genep urang jalma laluncatan terus ningker ke si Garmo jeung si Adar. Si Garmo jeung si Adar harita nyerengeun seuri lantaran kakara tapi langsung dipapaku jalma-jalma anu dek nyerang ka dirina. Pauk harita si Garmo, Mana anu katelahna bahmu ya? sok buru gerak datangkeun ka dewek. Dewek nangtang tarung ka manehna. Bejakeun ka guru anjeun. Dewek nangtang tarung kitu. Yo, gerak datang ka dieu. Keur kitu curilah celeng celik. Harita opat urang murid kapercayaan Bah Muya nyatana si Akwe si Mortasip, Paron jeung si Carka pancu nangtung di hareupeun si Garmo jeung si Adar. Pok harita, Eden tong aya nu wadi nyerang. Ye jalma tamu kehormatan guru urang. Sumaga Kang kalebat bumi, Bah Muya paratos ngantosan. Si Garmo jeung si Adar terus lempang nuturkeun si Akoy. Sedengkeun anu sajana mah harita nuturkeun ti tukang. Sanggeus tepi bus katopas si Garmo jeung si Adar harita gugek dariuk dina kursi. Duanana ati-atina keranan bisi musuh mere racun dina kadaharan atawa nyieun pitapak. Bah Muya harita tiuk dina kursi anu rada gede jeung katingalina teh eta kursi teh empuk. Si Garmo jeung si Adar harita mencun ke Bah Muya. Poroman Bah Muya harita teh beungeut teh semu hidung. Kumis tipis, dua leungeunna keker kawantu, dina bela dirina kaasup jago anu can pernah aya anu mapakan. Pok harita Bah Muya, Syagar anjeun duaan, aya urusan naon anjeun duaan datang ke Bogorod gula. Pok harita si Garmo, Garan kula Garmo si bedog setan bayangan. Ieu babaturan kula anu ketelah Adar si Kampak Naga. Kula ngaja datang ka dieu hayang izin wawasan jeung anjeun Abah. Susuganan kula mampu ngayunan ilmu kasaktian Abah anu cek beja mah luar biasa hebat can pernah eleh dina tarung. bener Bah, opat murid kepercayaan Abah geus ngajongkengan ku dua gebrakan. Teu aneh opat rana sieun ku dewek duaan Bah. Ayeuna giliran Abah anu bakal ngajongkeng ku leungeun dewek. Cek si Adar harita nyambungan ceritaan si Garmo. Nyal wae harita teh Bah Muya kesel. Goblok sia kala nyaludag ka dewek. Onangtang sia ku dewek diladenan. Ieu rasakeun ya. Keluar harita teh kelas awi dibapitkeun ka si Adar. Si Adar teu ngalakukeun gerakan naon, tapi eta gelas teh harita teh langsung ngapeladug hancur samemehkeuna ka si Adar. Hayuk suku katu si Adar harita nacong meja anu pinu ku kadaharan, celebet. Sakabeh kadaharan harita mancaura ka ditu ka dieu. Meja langsung potong paburisak. Bah Muya mudidig ambek asa teu dihargaan ku si Adar jeung si Garmo. Bagawara si goblok dasar ata aduh. Ku dewek seri jabu kalah nyaludak. Dewek datang ka dieu lain hayang dijamu tapi hayang izin wawasan jeung anjeun Abah. Tada serangan dewek ya Bah. Iya. Heyo suku si Adar harita mata najung bangutan Bah Muya anu masih kene diuk dina kursi. Bah Muya rikat nakis ku leungeun katuhuna gedug das. Badan si Adar muter yuk suku kencan harita ngajejek dadana Bah Muya. Bah Muya harita nonjok suku kencan si Adar celbet. Dua kekuatan terbantrok si Adar masih keneh aya di luhur ngalayang. Bah Muya harita ngadorong leungeun katuhuna. Tapi edas kekuatan si Adar memang hebat. Dua jago harita padugang dugong hayang bisa ngerebukeun lawanna. Sedangkan si Akoy teu bisa kukumaha ngarasa diri geus eleh jajaten ku si Garmo jeung si Adar jadi teu ngalakukeun tindakan naon-naon. Anu sejeun oge harita cacaricing lantaran mun maju nyawa anu cari taruhanana. Dina kayan kitu, Bah Muya harita ngarawela suku si Adar ku leungeun kencana terus dibalangkeun kana kursi. Si Adar harita ngajumpalikeun badanna ka tukang juranit siet ayeuna mah dua leungeun si Adar anu nyerang. Dua leungeun si Adar harita ngablesat kana dada Bah Muya. Bah Muya nakis ku dua leungeunna gedug das.
Terdeui harita dua kekuatan bantrok, dua jago ayeuna mah pacekel-cekel leungeun. Ayeuna mah badan Mbah Muya anu ngangkat ka luhur, badan Mbah Muya ngagleter. Sieut si Adar harita ngagusur badan Mbah Muya. Digusur ka handap gubrak badan Mbah Muya harita teh kana talopu. Siat suku si Adar harita matakeun pisan kana dada Mbah Muya, jebet. Orentel Mbah Muya harita ngajauhan ka si Adar. Napas Mbah Muya harita reh ngapranjuk, parejat hudang deui. Ngan sakitu geningan kemampuan Abah teh. Atuh sarewe jeung opat murid Abah anu eueuh ka becus. Teu becusna naon ngan kudua geprakan geus ngacuraro. Beureum beungeut Mbah Muya dina waktu harita. Caritaan si Adar geus ngahina ka dirina. Sedangkan si Garmo harita tiuk merhatikeun kana gerakan Mbah Muya. Si Akoy oge sarua merhatikeun ti dekeun lawang panto. Podaran sakali ajal mah kitu mah Adar, tutumaneun podaran ka dinya. Cileung harita Mbah Muya loncat terus kaluar ti jero imah. Murid-murid anu aya di buruan harita curinghak, jeleng harita murid Mbah Muya anu jumlahna loba narangtung di buruan berjeng mencerong kana lawang imah. Curilat kalayang celik bacirim harita pancung nangtung di harapan murid Mbah Muya. Si Akoy, si Mortasi, Paron jeung si Carka kepipileueun dina eta urusan lantaran sinen ku si Garmo jeung si Adar. Mun ngalawan geus pasti dirina bakal di podaran alias dipaehan. Cucurut buyur dek ngelawanan dewek. Modar ku sakali geprakan oge sia. Hei Mbah Muya, mun didenya nya jago sok urang izin senjeng dewek gunakeun sagabe ilmu anjeun. Serang euy serang. Serang ya. Cik murid Mbah Muya harita mere komando. Jeleng harita baru nyabetkeun bodogna. Hiuk gila kaplos sieut jebet cingkang. Harita aya anu kabeunangan ku leungeun si Garmo keuna pisan kana dadana. Gobrak teu hudang deui. Anu sejenna oge sarua harita teh teu kungsi lila oge harita cingcarengkang cingcarungkeul kabeunangan ku toncokan jeung jejekan si Garmo jeung si Adar. Hiuk jebet cedak. Kabihanana teu hudang deui kapaehan. Mbah Muya harita pancung nangtung mencerong ka si Garmo jeung si Adar. Ayeuna giliran Abah anu bakal ngajurah haroh, anu bakal ngegoler, anu bakal ngecampana jadi bugang. Tadah bah, ieu tadah serangan aing bah. Cung, hayu suku katuh si Garmo harita mata kena beungeut Mbah Muya. Mbah Muya mundur salengkah keplos suku katuh si Garmo kena kana sasaran. Hayuk suku si Garmo nusul barjang muterkeun badana geduk deus. Ayeuna mah Mbah Muya nakis. Hayuk dua suku si Garmo terus nyerang pilih genti. Mbah Muya kadang ngakiwar kadang nakis ku leungeun katuhna atawa kencana. Hayuk kaplos geduk deus. Siet kaplos hayuk geduk deus. Siet perep katuh Mbah Muya harita ngablesur kena hulu angin si Garmo. Karawak leungeun katuh Mbah Muya tewak ku leungeun kencana si Garmo. Si Garmo nyentok leungeun katuna Mbah Muya puguh we. Mbah Muya jadi ngadeuketan ka si Garmo. Si Garmo mapag badan Mbah Muya ku jejekan suku katuhna kena dada Mbah Muya. Hayuk jebrot jelebet jedak. Mbah Muya harta mundur tilu lengkah. Waktosna seep kaum dangu insyaallah diten enyu urang teraskeun dina bagian anu ka-20na. Sumangga kasadayana panjenengan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.